Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadzal kitab al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta Bismillahirrahmanirrahim. Adat Syah Sulayana halaman 10. Ari adat nalika nepunganana sabab jeng musabab kongang sulayana. Ari adat nalika nepunganana sabab jeng musabab kongang sulayana. Sing telik syarat iti sol patepungna syarat irtibate ayatumalina. Sing telik syarat iti sol patepungna syarat irtibate ayat tumalina. Muntaya iti sol rejeng irtibatna tah eta luar adat lima hukumna. Muntaya iti sorejeng irtibatna tah eta luar adat lima hukumna. Munti nabi eta mukjizat ngarana mun memeh jadi nabi irhas ngarana. Munti nabi eta mukjizat ngarana mun memeh jadi nabi irhas ngarah. Munti wali eta karomah ngarana munti mukmin solih mauna ngarana. Munti wali eta karoma ngarana munti mukmin solima una ngarana. Munti kafir atawati mukmin fasek eta sihir istidrojena jan kasedek. Munti kafir atawati mukmin pasek eta sihir istidrojena jan kasedek. Tak usah gitu Pak, nunggu dibahas. Masih kene ngebahas hukum adat. Hukum teh saur kamari kabagi tilu.
Hiji hukum syara, kadua hukum akal, katilu hukum adat. Nupang kuatna hukum syara, akal jeng syara tarapa gedug. Sabab syarate undang-undang Allah nu ditujukeun ka jalma nu boga akal sampurna. Tah katilu hukum adat di dieu, ieu hukum adat panglemahna. Mun pageduk hukum syara jeung hukum adat nu dicandak hukum syara. Namun pageduk hukum syara jeung hukum adat jeung hukum akal nu dicandak hukum akal. Sanajan adat teu napakan tapi dihormat ku syara. Jadi urang wajib ngahormat syara. Sanajan bari haram nekadkeunana yen eta adat napakan. Itu kan. Contoh ya kan. Lamun urang ceuk hukum fikih ya, hukum fikih, hukum syara. Lamun aya cai teu meunang tayamum. Tah ayeuna mah kajadian cai teh aya. Ngan cai teh ngan eta-etana wungkul. Dipariksa ku dokter, aya baksil nu matak bahaya di mana jalma adek kana eta cai. Oh. Cik kira-kira nang urang rek maksa karena hukum karena eta cai make atawana tayamum we. Tayamum kan sabab saur Allah wala tulku bi aidikum ila tahluka. Teu meunang anjeun nibakeun diri anjeun karena karuksakan. Padahal cik tadi adat teu napakan pan ari hukum dokter teh hukum adat kan. Jadi ilmu dokter teh ilmu adat. Lamun kimia ieu dihijikeun jeung kimia ieu bakal bisa ngancurkeun bakteri anu saperti kieu. Nu matak sok aya diobatan lamun jalma nu gering. Nah, gitu. Jadi ilmu kedokteran dihormat pisan. Berarti urang atuh ulah make cai tayamum bae. Cek urang teh ah kajenteing mising maot ge rek make cai bae. Nah, sabab cek patekadan dina tauhid eueuh nu boga tapa kecuali Allah. Oh. Tak urang lamun hikmah ke maksa berarti tengah hormat ada. Tengah hormat ada sedangkan urang hirup teh kudu nuturkeun hukum syara. Sebab hukum syara undang-undang Allah nu dicandaku Rasulullah pikeun kahirupan pikeun ngatur kahirupan manusia supaya maslahat dunia akhirat. Ayeuna urang geus teu make hukum syara. Berarti lamun urang maot gara-gara make cai eta. Betul. Tengah hormat adat. Nah, eta teh kade ulah disangka ceuk urang waduh si eta mah tauhidna cenah kuat. Sanajan ceuk dokter ieu matak bahaya ge dipake we dan nyaranina ka Allah. Nah. Padahal aya gantina lamun teu bisa make cai tayamum. Eta teh lain kuat ilmu tauhidna teu cukup ilmuna teu teh kan jalma teh teu cukup ilmuna maotna cenah syahid lain syahid konyol kan lain syahid konyol urang datang ka dokter cek dokter ya kudu buka puasa teh sabab bahaya bisa maot anjeun cek perhitungan ilmu kedokteran di perhitungan adat nah, cek urang ah moal rek puasa we ka jenting pae. Lo disangka kuat tauhid nah kan maot teh bunuh diri ya teh cara aja bunuh diri ah kenapa maot ge lah da ku Allah ieu segala na oge ulah kade kudu ngahormat adat nu teu ngahormat adat engke jadi kafir jabariyah. Jadi kudu cukup ilmu
Cina datang akan pada cina mah teu bisa nyentutung keur ngaji tauhid dia. Anu nyentutung mah Allah moal indik cicing we ing mah kumaha Allah. Sok kan. Kira-kira mun maot kaduruk eta kuat iman atuh mautna atuh akonyol kan kira-kira. Konyol mautna kan. Ade. Hukum syarat teh ngahormat adat karena geus disesuaikan ku Allah supaya sesuai jeung kabutuhan manusia. Itu coba lah mulai tengah hormat adat hukum syara, wah riwe juga nanti kan riwe. Nah sebabnya jabariyah apa je lemak akidan terkudu usaha cicing we ialah kuma Allah we gering kan we kuma Allah lah rek cager rek nanti ayak nu gering tu berobat karena tu boga duit lempang tu bisa jalma awe tak temen tu kata klip ngahormat adat. Nah, sabna lempang lagi tu bisa ka dokter tu make duit tu bisa. Bener. Ari anu mampu ayeuna migawe syariat mah wayahna kudu dilaksanakeun syariat. Ari nu teu mampu mah teu naon. Urang diudag musuh make seuneu. Lompat asalna mah ngan geus eueuh di panglumpatan cicing teu bisa ka mana-mana. Tah eta mah geus teu aya waktu pikeun migawe syariat eueuh. Diunggal tafwid ka Allah. Paeh hirup nyarane ka Allah, tah eta beda deui. Beda kadenya. Jadi hukum adat teh kudu dihormat ku urang. Naon sabna urang hirup berjalan dina hukum syara. Hukum syara teh aturan hirup ti Allah nu dicandak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu kan kade. Imah ke sidengdek kecek batur gerepina bisi ka urugan da bencan moal aing kumaha Allah we lah paeh-paeh teu nanaon konyol kan paeh teh teu saup teu ngahormat ada itu di dieu mah nu diterangkeun teh adat sah sulayana nah di dieu naon sababna adat sah sulayana da ngaranna ge adat biasa luang sasarina sah sulaya kitu adat teh jadi anu diduruk tetutung kaharti ku akal da sah sulaya sulayana aya anu teu dahar tapi jagjag da adat mah sah sulayana biasana mah mun tuang teu jagjag nu tadi laleus lapar teh hartina teh biasa teh kan kieu lain eta buka kakuatan nu biasa sababna sanes tapi Allah ngajadi ngayak nyieun musabab teh dina nyambung jeung sabab eta teh luang sasarina sasulayana biasana mah Allah sok nyeun tapi teu nyeun ge teu naon-naon tak kitu cenah adek jeung kertas eta sabab ari tutung eta musabab nah sambungan sabab jeung musabab Allah nyambungkeun sabab kana musabab teh luang sasarina sasulayana. Jadi ulah kieu pasti Allah nyeun tutung dina kertas nu kaadekan seuneu ngan tutungna jeung Allah lain jeung seuneu tapi pasti Allah nyeun tutungna kudu eta teh mun teu teu karti eta mukmin jahil jalma iman tapi bodoh disebutkeun ari mukmin anu pinter mah mukmin anu salim anu salamat akidahna. Sanes kitu, seuneu adek jeung kertas aya tutung lain tapak gawe seuneu. Tapi tapak damel Allah ngan Allah nyeun tutung waktu kertas adek jeung seuneu teh luang sasarina sah sulayana. Kapaham teu kan? Puyeung atuhna. Waya. Rek ngarti rek teu geus diterangkeun. Sok paham ku akang. Tak seperti kita, tak ada. Datang sana, ingat orang Allah biasanya nyentutung nyingkah, tak eta diparentah ku Allah nyingkah teh, karena sarang hormat adat, lamun ini orang nyingkahan sana ditajong maut bari akidahna sana tenapakan ngan kuring hormat adat sebab Allah nurunkan hukum syara kuring hirup dina syara diganyar maut na iman kuat tapi lamun jama mau jama lempang lumpat ngan tekadna eta mah seuneu bisa nyeun tutung atawa teu nekadkeun seuneu bisa nyeun tutung
tapi Allah pasti nyentutung di nalika sieuna adat yang keras. Maut mukmin jahil. Jalma iman tapi bodoh. Mukmin jahil cek hukum dunia, hadrat Allah. Aku mah kira-kira na. Nanti hukuman iman jadi dia ayat itu iman dihadek di hakikat Allah seperti jama anu terbuka dalil dihukuman iman ku ahli akoid tapi dihadrat Allah mah ahli hakikat mah Ibnu Arabi jeung Imam Sanusi moal hanyatina neraka jalma anu iman terbuka dalil cawakan cek hakikat sama ker hukum dunia. Nah, iman taklid deh tengarnya. Iman terbuka dalil itu iman taklid. Yakin ke Allah kawasa tapi terbuka hujah tak gitu. Eta iman taklid dan segaduh dalil. Mentak Allah cukup iman taklid orang. Wah, depan baik ayah jumhurul ulama kalau luka tilu nerangkan sah iman sah hukum di dunia pepencitan anasa itu kajian iman taklid. Ia jalan terbuka im terbuka dalil ya. Tapi pencitan kawin naksa, pencitan naksa, jual beli naksa, itu ngawaris, belah tu diwaris, jangan mampu dah kanung iman taklid, kade. Tapi lom dihitung kufur, mampan tak kawaris, cawakan. Ya, tak hukum dunia, kerukum dunia. Anapun diadrat Allah kasub iman te, ngan Ibnu Arabi, Imam Sanusi, Mujtahid Hakikat, langkang dan neraka. Jadi bisa sote di hukuman iman kermu amalah di dunia. Anapun sholat engke diperhitungkan bener mah di hadrat Allah. Duka kasub sholat duka lain eta bari teu iman. Isoka. Berat mun inget ka dinya mah. Nu matak kudu ngaji tauhid urang sing bener, ngaji makrifat kan. Matak iblis teh geus pahameun ayeuna mah ngaruksak umat Islam. Tong dicaram sholat, kan sina sholat malah sing getol. Sahidung nak terang nak ngan ulah sih nanyawan Allah, ulah sih nasah imana, tak gitu, nyun masjid bau alus alus, ngan nusolat nak kabeh tanyahu Allah, nusolawat di masjid loba, nusolat nak loba, tapi kabeh tanyahu Allah, kharobun an dzikrillah, masjid leweng geledegan entah, kajian solat nak loba zaman solat, nusolawat numaca Quran tu areling kabeh ka Allah. Hari di lubung geledegan di sadana mah. Sok aya tongere ta hitung-hitung tongere coba teuna ta ka. Tapi urang mah ulah ki aya nu selawat ah tongere teh ulah. Ulah. Lamun urang Kang. Jadi hukum tasawuf ulah dipake ka batur Kang ka urang. Mun aing maca Quran tadina sapikeur di masjid tapi teu eling ka Allah da ingetna ieu halon cek batur henteu. Laguna hungkul teingat kana makna manana teu eling ka Allah nage serangan hukuman ceuk ajengan aing tongeret tadi teh ulah dikabaturkeun kada salah nya ah tongeret ulah masalah mahjub urang ka urangkeun aing tas jumaahan malah balik mun ngahaji tapi mahjub ieu teh aing nyebut haji teh ruas aing teh naon nyaho aing ge haji teh teu bener ieu teh waktu wukuf di Arafah kalah mikiran oleh mikiran oleh-oleh keur balik. Betul mah wukuf di Arafah tajali ke Allah. Aing mah teu bisa tajali musyahada. Tak aya wukuf abidin, aya wukuf salikin, aya wukuf arifin. Di kaurangkeun kang ulah ka batur. Rul di jumaahan balik ta eta golongan mahjubin ulah. Ulah ka batur. Ka urang mah geus perlu batur malah di pikiran ku urang. Daya hartina bener kan? Daya hartina. Matak iblis mah kitu kan? Hancurkan makrifat ka Allah. Ya, ngeruksak Islam non muslim apa rumusna? Itu tapi langkah nu apalna ka dieu. Ku tilu perkara hiji hadmul usrah. Kadua hadmut ta'allum, katilu isqatul qudwah. Taku eta ruksakna Islam. Hadmul usrah hilang fungsi ibu jeung bapa. Jadi tibalik nu baheula mah ibu bapa ngatur budak. Jung sia kudu diajar anu ceuk bapana geus karasa. Aing bari tah hayang salat teh ngaji ka ajengan nu ini. Yeuh mah lain ayeuna mah kumaha budak. Kolot nu turu-turu budak, budak elmuna eueuh pangalaman can aya. Kolot anu punuh ku elmu ngajina geus lila, pangalaman geus lila nutur-nutur ka hayang budak.
Cilaka moal kan? Cilaka. Lebah urusan agama marek ngarti rek teu budak ulah kieu. Sok we ujang arek kana Katolik, arek Kristen maneh marek Islam. Ulah beuki teu beuki sia Islam agama aing kudu dicekel ku maneh. Ka budak teh kitu. Cara ngaji maneh ya kudu ngaji aku ai deula engke ngaji. Ilmu alat mangke papatahan kurang. Budak terojol ngaji ilmu alat. Tauhid jen apa? Kumamun maut memeh ngaji tauhid isok. Mending kena tanyahu alat ngaji tauhid nyahu Allah. Bener kan? Ya gue salah. Kulantaran nuturkan budak, orang nanti bisa ngintervensi budak. Padahal dina agama mah kudu diarahkan kan. Ulah sekayang na budak ulah. Nah, eta cara ngahancurkan eta teh kubatur mah dibikin opini. Kumaha budak ngalawan kolot. Ya. Lain zaman Siti Nurbaya ayeuna. Nya hujah budak cok. Pak, wayahna kumaha uing cek bapan heueuh kumaha maneh mejik. Pasti ini asup ka pendidikan balik diadu jeung bapana. Nah, siap pahamna beda jeung aing. Dekah yang budak asupna ka dinya. Geura ari budak pada aya babaturan di dinya asup ka dinya. Ulah Kang, arahkeun kurang. Ieu kiyaina kumaha nu dia anu budak teh diajar teh ka guru anu mana geus paham teh guruna urang. Kudu paham urang kan anu geus legok tapak genteng kadek. Kadek ya di dia kan. Namatak ku non muslim, ku Yahudi, ku kafirin keur ngarusak Islam mah gampang. Hadmul usrah. Hilangkan, hancurkan kekeluargaan. Fungsi indung jeung bapa hancurkan supaya teu jadi teladan budak. Nu hebatna indung bapa jadi idola budak. Bapak bari tong ngaji di dieu, aing rek ngaji di dieu, hayang hirup kos bapak hebat bapak aing teh. Ah kitu. Pan sok aya lin anu init mesantren jalma balas teu apal baturna lar Quran milu we ka dinya ari balik teh mapatahan kolotna salah bapak nu kieu mah. Aya anu kitu aya kan. Nepi ka kolot teh bingung aing ti guru aing mah lin kitu na ye budak mapatahan kieu. Awas hati-hati. Nuka hiji, nuka dua hadmut ta'alu. Hancurkan pendidikan. Lain pesantren nu dihancurkeun kan, da maledog pesantren mah boro-boro santri nu tara salat ge aing heula da aing ge Islam, bener kan? Anu ngalawana aing heula ceuk nu tara salat oge. Tapi lamun dihancurkeun kurikulum pesantren. Sudah tidak memenuhi kebutuhan manusia. Ah eta palalintar ngaji bisa tapi kebutuhan manusia teu kacumponan. Cik naon ari kebutuhan manusia kan cicing di dunia ngayangan ilmu teh kebutuhan naon kebutuhan ilmu pikeun ibadah usul eta mah ari ngaji juar maknun pikeun ibadah usul bisa moal. Duh urang salah ngajina ieu teh. Entak aja santri nu balik ngaji 4 tahun kakara ngajina teh jurumiah jeung soro da belet teh 4 tahun teh bisa eta we ungkul. Rek teh balik ka imah rek salat ieu teh sorok teh teu kapake keur salat mah. Nahu teu kapake ku aing salat deui salat aing teu bisa na kos baheula we. Mas santren rugi salah aing ngaji teh ieu teh cen. Karasa salah di dunia keneh kan kamu geus ka kubur. Karena teu paya pendidikan Kang nu ngaran pendidikan teh kurikulumna kumaha? Itu mentak nu dihancurkeun lain pendidikan cara belajarna Kang. Kurikulum teh make bahasa Yunani kuno sesuatu yang hasil, yang dikerjakan oleh siswa untuk mendapatkan ilmu. Itu kan? Eta kurikulum ngaranna. Cek bahasa intelek nama gitu kan. Kurikulum dihancurkeun. Mata loba anu marah santren 10 tahun rek ibadah teu boga. Lantaran teu dituhkeun ibadah, maca kitab, ngawuruk balikna. Ngawuruk ilmu nahwu, ilmu sorok. Ari ibadah teu apa? Apal fikihna wungkul, ari hate diurus di teu keur salat henteu. Riya jeung ujub dina salat sabab teu ngaji ilmu tasawuf. Rek ibadah mah Kang ilmu teh fikih tasawuf tauhid rek ibadah mah. Kan mereka maca kitab ngaji nahu jeung soro. Ma'ani, bade, bayan. Tak eta rek maca kitab mah. Ya orang rek maca kitab atau narik ibadah. Nggak pesantren deh. Benar kan? Ayo pintar maca kitab. Ibadah namulung mang mulung mung tapal nanau.
Makrifat ke Allah itu apa? Jadi muruk di hareupeun santri 2020 tahun teh teu boga naon-naon. Naon sabna? Niatna teu ikhlas. Dan naon ngurukna kitu eling? Waktu ngawuruk aing bisa. Santri sahareupeun aing hebat aing batan santri. Kan geus teu eling eta kan. Poho ka Allahna. Tapi jalma anu geus cukup ilmu fikih tasawuf tauhid mah ngawuruk. Memeh ngawuruk teh apal kewajiban guru ngaduakeun murid, kewajiban murid ngaduakeun guru. Lamun ayeuna murid jeung guru teu silih duakeun prak ngaji tragedi spiritual, teu nyambung hate guru jeung hate murid. Matak guru ngaduakeun Gusti nu hadir ayeuna kosongkeun hate leutin agyar supaya abdi nerangkeun ilmu Gusti asup jang karuk cicing dina hatena tong init deui. Gitu Kang. Allahumma ij'al muridi muridan shodiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Cek santri, guru memeh datang, geus ngadunga teuna. Gusti santri abdi tamah guru abdi pasihan ka mursidan ngarah ngawuruk abdi teh guru mursid. Guru nu mana? Guru nu bener ngajina ikhlas ngawurukna gitu. Atuh rek arek barokah kumaha ilmuna Kang nu ngawurukna teu eling mah ka Allah. Lamun kiai keur ngawuruk ngaku uing bisa Kang. Henteu rasa dibisakeun ku Allah. Eta teu eling ngaranana. Ngawurukna jalma teu eling kira-kira ilmuna barokah moal Kang. Matak santri pala linter tapi ibadah hese. Karena teu berkah ilmuna teh. Ceritakeun salat apal salat mah tingkatan salat anu salat sah, salat makbul, salat mabrur tapi teu bisa manehna amal salat kitara. Karena naon teu berkah ilmuna Kang. Tadi dia urang kada paham teh Kang. Hadmul usrah hancurkan kekeluargaan, fungsi ibu jeung bapa leungitkeun ti umat Islam. Engke anakna mah mahariwal kabege ibu bapana mah getol tahajud ngaji ka hareupeun ajengan, tapi anakna mah geus teu ngahar ajengan, teu ngahargaan kiai teh, geus teu butuh ka kiai. Itu ngiblatna ge geus lain ka guru bapana lain, beda soh. Hadmu ta'alum nu kadua, hancurkeun pendidikan. Cara kumaha? Ngahancurkeun kurikulum pendidikan atawa hancurkeun niat guruna supaya tong barokah ilmuna keur santrina. Tah kitu. Nu katilu iskotul kudua. Hilangkan keteladanan. Kudua teh Kang. Hilangkan keteladanan. Anak geus teu meneladani ibu jeung bapa. Kuduna mah budak teh aing hayang kuas indung ngelaku teh hayang kuas bapa hebat bapa uing batur sare tahajud ari aing. Jadi kudu nganggap hebat kan murid ka guru hebat guru uing teh hayang seperti guru. Ikhlas ngawurukna nyaah ka santrina seperti ka kekasihna. Kekasih jalma teh Kang sanes anak pamajikan hungkul sanes mitoha santri kekasih sobat kekasih. Itu orang itu bisa jadi pemajikan kekasih Allah, bisa jadi santrina. Orang kekasih kekasihna Allah. Itu bisa jadi sobatna. Mentak sok aya jalma anu nyobat ka kiai. Itu da ngaji mah rumah sahese abdi mamilu we terus ka kiai ka mamana nyoba. Aya anu kitu Kang. Eta kekasih sababna. Mitoha kekasih. Minantu kekasih. Cek bapa aing teh pungpeureuheun ibadah lalawara ngan minantu mah nu getol ibadah sugan we aing disapaatan ku minantu tah kudu kitu. Urang mah nyen inget kana sapaat minantu teh duitna wungkul. Minantu kudu beungar ngara aing dibere duit. Lah sok tahajudna mah teu butuh. Ulama sok Kang. Terutama di ulama nu dileungitkeun naon katoladanan teh di ulama. Ngarah rakyat mabur ti ulama. Eta saha eta? Anu boga teori kitu. Kaum Yahudi anu rek ngaruksak umat Islam. Terutama ti ulama hilangkeun keteladanan. Jadi kiai dibuli, dipitnah supaya jalma ngagoreng ka kiai. Salah kiai dibejak-bejakeun. Ari salahan ulahin kiai mah dibejak-bejakeun teh.
Itu supaya no, supaya rakyat itu percaya ke kiai. Padahal misalnya mah kiai ini ngantiluan di 1000 ulama. Ulama misalnya dikosewa dengan hiji. Atau misalnya dengan hiji. Tapi dianggap juga seperti kabeh ulama itu benar. Benar kan? Tasikmalaya termasuk kabupaten sadunia panglobana pesantren. Gitu. Di saat pesantren ayah nu ngaco tadi, wah, buru-buru dibejakan ngarah rakyat terpercaya ke pesantren. Jadi anaknya kita apa supaya bapak no aing power pesantrenkeun budak ayo nama tuh hari barat mah minangka asabul kahfina teh asup ke pesantren temilu mabok temilu judi teh gara-gara ke pesantren ayo nama sieun da loba kecelakaan pesantren dibukakeun kecelakaan pesantren padahal di luar pesantren loba nu lebih daripada kitu geun misalna bener kan awas iskotul kudwah ngaranana eta teori-teori non muslim pikeun ngancurkeun umat Islam dilengitkan keteladanan ulama supaya terpercaya. Dagis maburti ulama mah rakyat mah tu bakar rusak. Rasulullah sasauran di mana jalma geus malabur ti ulama fayab taliyahumullahu bisalasi baliyatin. Itu sayati ala nasi sayati ala ummati zamanun yafiruna minal ulama. Engke bakal datang cek Rasul umat kami malabur ti ulama. Di mana ta eta supaya mabur ti ulama geus teu jadi suri tauladan ulama na geus teu aya nu hayang aing kuas hayang ulah hayang kuas ulama akhlak eueuh naon sapna geus dibuli dipitnah para ulama na padahal mah loba kana nu bener daripada nu salah jadi we diopinikeun supaya jiga saralah kabeh ulama para rakyat malabur ti ulama mun teu nyontoh ka ulama ya kangun cerdas mikir ayeuna ulama geus teu bisa dipake contoh. Kamu salian di ulama, kang mikirna. Ulah kalah kang ngiblat kabatur kade. Ninggalkan ulama milih jalma nu bodoh agama. Kamu nu bodoh agama mah. Di ulama ge geus loba anu mengkol aya nama di zaman akhir kang. Tapi teu kabeh ulama, Pan. Tak kitu kang. Ari geus mabur ti ulama baliat bakal turun ka eta umat. Naon? Nu kahiji dijajah ku pamimpin nu dolim. Oh. Rakyat di mana geus marabur ti ulama cek Rasul awas ya boga pamimpin nu darolim. Jadi lamun pamimpin-pamimpin darolim teh urang ikut andil karena mabur ti ulama rakyatna oge. Kadua dicabut barkah kasab, arusaha ka mana-mana teu matak barokah rezekina. Geus malabur ti ulama maka. Nu katilu nu bang bahayana maot teu marawa iman Islam. Nauzubillah min dzalik. Nah kitu kan. Numatak urang memenah diri ayeuna mah anu kudu diaji teh ku urang panggeulana tauhid jeung ma'rifat ka Allah. Tapi lain heulaanan fikih ge diaji. Tasawuf diaji. Tapi utamakeun ilmu hakikat diaji ku urang. Sabab nalika teu ma'rifat ka Allah nu alus teu jadi alus ka. Tapi nalika ma'rifat ka Allah nu goreng oge teu matak jadi goreng sabab ku Allah geus dihampura. Rasulullah sasauran idza ahabballahu abdan lam yadurruhu danbun di mana Allah geus mika cinta hiji jalma dosa moal jadi madarat keur maneh atukeun wae duraka ge geus jadi kekasih Allah lain kitu kah dihampu urang saja dina hadis Rasul kene sajalma nu migawe dosa bari hatena ma'rifat tajalli ka Allah dosa dihampura kajen eta jalma teu menta dihampura kudu sing cerdas ngaji mah kan naon sabna nu ma'rifat ka Allah bari tajalli tajalli teh hakikatna mah istighfar kan tak batur mah taubatan nasuha teh tobat bari tajalli ka Allah kitu namun urang migawe dosa bari tajalli ka Allah tangtu dina dosa ngaku dosa bari jeung teu betah dina dosa tuluy Allah ngabisakeun tobat tah kitu kan mata lam yadurruhu danbun basana sok we kang ayeuna sanajan ayeuna urang sagala hebat di dunia tapi lamun teu makrifat mah tulus hebat oh. Ari kamegahan dunia aya sabaraha kang
iso kamegahan dunia teh aya 5. Eta kamegahan dunia. Nalika kumpul nu 5 sampurna kamegahan dunia. Hiji, awak cager. Jama loba duit tapi awak negering, sampurna mah kamegahan dunia. Duit nama ya teh motot di dia ngan lompang itu bisa. Kunaon sukuna duanana nyeri. Aya awe nu daekeun ka negeri. Kajen loba duitna aing ripu. Ngurusna. Awak cager. Matak sehat teh rajana kanikmatan. Inna sayyidan ni'amid dunya sihhatun. Saenyana rajana kanikmatan dunia sehat. Tuangan seueur tapi gering. Aya hartosna teh. Hiji. Kadua, otak pinter. Awak cager, otak pinter. Aya nu megah balas bodo teh. Budak pangbodona di sekolah SD masuk di beja-bejakeun bisi teu apal budak aing teh ranking pangtungtungna. Tapi lamun ranking hiji mah di beja-bejakeun bener ka? Itu kemegahan dunia bener ka? Otak pinter. Tapi pinter di saat teu makrifat ka Allah sing inget kang iblis teu kurang pinter dilaknat ku Allah. Sabab teu makrifat ka Allah. Teu iman mah kang teu jadi alus. Iblis teh 30.000 tahun jadi dosen malaikat. Lain dosen kiai lain malaikat jadi guru malaikat 30.000 tahun kulantaran sombong dilaknat ku Allah. Mata kulah wa ka atuh boga budak pinter. Naon hartina otak pinter lamun hate bodoh, bener? Boga bapa diudag-udag mah bedog padahal pinter profesor eta teh. Teu tulus alusna ka. Tak pinter. Katilu harta seueur, bener kan? Kamegahan eta harta seueur. Tapi eta harta di saat teu barokah, naon manfaat harta kan? Bener kan? Seueur jadi panyiksa. Seueur lin jalmi anu beunghar tapi hirupna kacau, seueur. Salaki jeung pamajikanna pasea wae padahal pila ge 5. Budak jeung budak durder pasea. Tu budak jeung budak, budakna mau bedog rek maehan indungna. Wah, nikmat moal kan? Sok. Harta teu barokah. Ya, sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatun. Dunia dilaknat ku Allah. Mal'unun ma fiha. Eusi dunia na ge dilaknat ku Allah. Illa ma kana lillahi minha. Kecuali harta nu berkah nu digunakeun di jalan Allah bari hate urang ih eta mah moal amal dilaknat. Awas kang hati-hati. Inna haqqan 'alallahi geus jadi keputusan Allah Allah yarfa'a sayan minad dunya geus jadi keputusan Allah moal ngamulyakeun jalma ku dunia nu teu barokah illa wadhahu kecuali jadi hina sabab dunia nu teu barokah. Aya nu beunghar mulya sote jadi pendukung kiai loba amal solehna dihormat batur gara-gara hartana barokah. Sokan. Mal barokah lamun hatena teu makrifat ka Allah dan neanganna ge salah niat kan. Jalma salah niat dina amal gara-gara teu makrifat. Nu makrifat bener niat. Harta diteangan barokah. Nu matak jadi bekel ibadah. Itu kan ceuk Ibnu Abbas. Ya dunia dibagi tilu, dibikin ke mu'minin, dipakai bekal ibadah. Dipikin ke munafikin, dipakai perhiasan. Dibikin ke kafirin, dipakai kesenangan. Kafirin maka. Namun jalma bukan dunia, senang-senang ke dunia. Ngalajur nafsu, ngumat, amarah. Kafirin itu, itu bukan iman kan. Munafikin dipakai perhiasan. Duit dipesokan, hubah no pesokan. Tapi buru-buru mere batur manehna ge rek meuli sirup teu sanggup. Sabab naon? Bisi beak ieu duit. Koret ka bina mere dipesakan ini. Duit no eta mah jadi hiasan unggul dipesakan sateh ka.
Ngarah batur apalun wah lu baduitna si eta. Padahal mah ripu manehna ge. Pasayang sirup teh tuan dimeulikeun teh sieun beak. Korawat korot ripu teh. Nu teu meuli teu ngadahar sirup teu boga duit leuheung, masan ieu mah boga tapi teu dibeulikeun, leuwih ripu bener kan? Hayang nginum cayna eueuh leuheung, ieu mah cai aya ngantong diinum sok. Ribu jida bener kan? Ripuh kena munafikin hirup masih bener. Tapi lamun dunia dibikin kajal mah iman dipakai bekal ibadah. Hari mereka mitoha ibadah lain mata kayang mereka ngaduk ngenulungan fakir miskin ibadah asal dipakai ibadah. Mata pas datang gawat dibiakan dipakai bekal ibadah. Engke ku Allah diberi deui nu leuwih loba. La in syakartum la azidan janji Allah. Kira aku teu percaya kan? Istan zilur rizqo bis sodako. Lamun hayang loba turun rizki sing loba sodako lah. Urang mah meredahar pamajikan jeung budak unggul. Pamajikan hiji budak tilu. Ngan opat ieu mah lain budak patur dibari dahar ku barena. Matak beuki loba datang rizkina. Ulah mikiran sorangan unggulnya Kang, tatangga bisa nu teu boga ah bari dahar. Ngan ulah kieu ditanggung bisi males kana. Geus ieu mah tong mikir kumaha aing mah dahar entong. Isuk bere terus kitu. Eta dunia kan. Awas, mata harta seueur tapi teu barokah naon hartina. Nu kaopat rupa kasep. Bener kan? Aya nu megah balas rupa goreng, aya teh. Disok ngalegeg teh nu kasep. Awewe geulis ngalegeg. Salaki teu peti boga duit, ah pikiran diganti ku aing salaki teh kitu. Da moal teu payu ieu aing sing pipisan teh salaki. Bener kan? Rupa kasep, rupa gelis. Jadi kemegahan di dunia. Tapi dina nalika akhlak awon, naon rupa hartina rupa kasep. Bener kan? Inung bapa dicareka. Boga mitoha, wah. Beak dicaci maki. Sanajan gelis rupana, aya nu daekeun mah laki kira-kira. Mun aing kabin ka sieta moal salah bapa aing kudu siap dicarekan. Oh, Kang. Naon artina? Leres. Rupa kasep bisa jadi enak-enak rupa kasep buka pemajikan opat. Budak 38. Bener. Keur ngorang ngeunah ka ditu ka dieu. Duit loba. Ari engke geus aki-aki cisok. Datang incu sabaraha 270 minta duit kabeh bari jeung geus teu bisa usaha di saki-aki. Metak cek Imam Ali, ya di mana anjeun mahabbah kana dunia ingat. Ingat, yang sekarang menjadi nikmat di hari esok bisa jadi baliat. Bener kan? Nikmat rupa kasep. Lantaran keur ngora ka ditu ka dieu, akhirna geus kolot sangsara. Eueuh nu ngarah, kumajikan teu diarah, da eun mah geus teu kasep deui. Incuan nyarekan datang, aing mah teu guna boga aki. Naon sabar teu beku ayeuna naon? Datang nyarekan. Kabar-bar teh mah keur ngora nikmat. Di hari esok geus kolot ripuh pada nyarekan. Boga imah 8 tingkat. Keur ngora mah megah, wah saha batur mah boga imah 8 tingkat. Hayang nepi ka luhur, ngeunah lompat ka luhur da jagjag. Pas geus kolot cisok. Bisa naik ke lantai 8 mah. Tadi mau 4 tingkat ya 4 awe di luhur hiji di hareup hiji. Turun 4 tingkat teh 4. Dur dog lompat ka luhur geus aki-aki rek ka lantai 2 ge teu bisa da nyorojot teuur. Pamajikan kalabur kabeh eueuh kosong lantai 2 kosong lantai 3 kosong lantai 4 kosong neringalkeun diurus kudu muruhan anu ngurus dicicingan henteu jadi baliat henteu Kang. Baliat. Cik Imam Ali, awas sing ingat, yang sekarang dunia ini menjadi nikmat, di hari esok bisa menjadi baliat. Di dunia ngeunah ngeunahan sabab loba duit, loba naon. Ku Allah disungkun loba wae duitna, tapi ingat balik ka akhirat eta dunia nu loba diganti dijadikeun aram neraka keur ngaduruk manehna. Nauzubillahi min. Geus Kang, teu gunalah. Nalika teu makrifat mah bener Kang. Beda jeung rupa na kasep, akhlakna alus. Eta mah dicirian ku batur ge bener kan? Cek nu kolot asa rek alus di jeung minantu aing gitu. Bener rupa na kasep, coba soleh, sok.
Kalima kan kemegahan teh turunan mulia. Turunan, wah turunan, aing turunan darah biru ieu. Turunan Raden. Turunan jalma-jalma hebat di tuna, mulia turunan. Turunan mulia, tapi di saat amal hina kan gunan teu turunan. Iyo teh turunan Kiai Jumhur ngan gawena maling domba. Kira-kira na jadi hebat teu kan? Naon gunana rupa kasep tapi akhlakna goreng? Naon rupa naon gunana turunan alus tapi amal salah? Iso kan? Iya mah tidi turun magarong kan imas oleh jadi tukang tahajud memilu kiai. Bener kan? Mal di tempat turun. Ada gis pribadi nah ade padfar bidatidin pilih mana yang membuka agama. Namun jalan membuka agama pilih. Lain kawin hungkul milih pilih awen membuka agama lain gitu. Pilih mitohan membuka agama. Yang mitoha oh picontoh itu kurang budaknya dikawin jadi beribu pejajah tiga. Bener kan? Pilih nu boga agama. Di urang kalah maksiat salah milih. Salah milih mitoha, salah milih minantu, salah mah kira-kira kan? Salah. Gimak turunan. Tapi di saat teu makrifat naon gunana kan? Awak cager, otak pinter, harta loba, rupa kasep, turunan mulia, tapi teu makrifat ka Allah. Jadi saya mah contohnya sah, Cep Kanan. Ayah contohnya putra Nabi Nuh, ulah nyebut si Kanan, dan putra Nabi itu kan hargaan bapaknya. Cep Kanan. Tara sholat, tara rupa kasep Kanan, teh ulah disangka jalma belegu kan? Anak Nabi itu, benghar ongko Kanan, harta loba. Nulima teh ayah di Kanan kabeh. Nulima teh. Rupa kasep, otak pinter, profesor Kanan. Harta loba, imah memeh nepi jalana sakilo deui geus ditaretes inten. Rupa kasep dit loba, saha awewe teu daekeun, bener kan? Eta Kanan. Turunan mulia putra Nabi itu kan. Tapi kulantaran teu makrifat ka Allah, bencana pikeun Kanan mautna dina tsunami dunia. Maut jeung kapirin anak Nabi teh, bari teu mah iman Islam jeung jalma kufur. Lamun dunia geus ku tsunami, beungar aya gunana teh ya? Aya. Mesti kerem dunia ya. Lamun candi kerem hebat sot teh boga mobil alus kajati tumpakan. Tapi lamun hek Garut yang suka kerem, kenaun gunana buka mobil alus kan? Bisa ditumpahkan mah. Mual, di dunia ya geus dikerem kabeh leungit, rupa kasep aya hartina weh. Weh hartina, ye nu lima teh ruksak sakabehna nalika dikerem ieu dunia. Nalika teu makrifat ka Allah tikerlep kabeh nu limaanana ye kan. Teu aya leres kan. Boro-boro dunia naloba saeutik oge ari marifat maka Allah berkah rezekina. Leres kan? Oh. Tah kitu. Eta kamegahan dunia. Numawi penting na makrifat ka Allah teh luar biasa. Mawi ku para ulama ilmu makrifat teh sangat dipentingkeun pisan. Malah jadi sebab bagja dunia akhirat teh jalma teh karena makrifat ka Allah. Imam Fakima makrifatullah as-sababu fi sa'adati darwain. Makrifat ka Allah jadi sebab bagja dunia akhirat. Nusanesma lain jadi sebab bagja ngan dileuwihkeun bagjana beungar ongko marifat ongko hebatna luar biasa. Nu fakir ge marifat mah hebat, komo nu beungar bener kan? Nu bodoh ge marifat mah hebat, komo pinter bari mari marifat hebat ka cina. Jadi a'raful ma'arif. Tak kitu ka. Nu mata kurang diaosenya wayahna tadi ge geus diputar-putar puyang cenah kalakaan jeungna. Keun bae lah teu karti ayeuna sugan isuk. Teu karti isuk sugan taun hareup kitu kan. Ngan muga-muga ulah waka maot can ka harti mah kan. Bener kan? Lamun geus can ka harti kaburu maot cilaka.
Amal orang mal jadi bekal adita ma'rifat maka Allah. Mual mal jadi bekal. Sebab dina saat amal teu ma'rifat Allah teu butuhkeun. Sebab di mana teu ma'rifat berarti nu aya dina naon? Sak, waham, khoyali itu nu aya dina hate. Jadi teu aya iman. Amal soleh hebat teh lamun ikhlas. Geus puguh muruk 20 tahun di hareupeun santri 2000 teu jadi sabab asup ka surga. Nah ari nulungan ucing jadi sabab asup ka surga. Artina amal boro-boro gede leutik bari ma'rifat mah bari ikhlas mah jadi manfaat pikeun urang. Jadi kieu we ka mun hate bari teu ma'rifat ibadah gede oge teu berfaedah. Kajenting leutik tapi bari hate ma'rifat niatna ikhlas lumayan faedahna gede. Tah kitu kan. Komo lamun amal gede bari ma'rifat. Itu kan. Entak diaosnya. Tah kitu. Jadi urang teh kudu ngahormat adat ngan ulah nekadkeun napakan. Tah kitu kan. Aya seuneu kabur ngan ulah nekadkeun napakan yen seuneu bisa nyentutung di urang. Geuning kabur atuh ngahormat adat. Da biasana Allah sok nyentutung. Padahal mah teu nyentutung ge ngarti akal teh. Ngan biasana sok nyentutung mata ngahormat adat. Lumpat karena diparentah ku Allah wala tulku bi aidikum ila ta'aluka. Kitu kan. Geuslah. Tapi syaratna adat teh aya ittisal jeung irtibat. Moal disebut adat Kang lamun teu ittisal jeung irtibat mah. Adat mah kudu aya ittisal jeung irtibat. Nyokot tangkal jarak diasupkeun kana waos nyeri cager eta mah adat. Nuang obat jadi cager adat eta mah kan. Itu hartina Allah Ta'ala mungkin ngadamal, mungkin teu ngadamal ngan biasana ngadamal tak itu. Nah ngadar obat biasana Allah nyen cager tapi teu nyen cager ge teu naon, naon da teu napakan. Tak itu hartosna kan. Lamun teu aya ittisal jeung irtibat ari ari nu nyeri waos anu dipaku panto. Aya ta'alukna panto jeung waos urang. Kunaon Kang nyeri waos? Kayak cenah aing nyukut paku heula. Sangaran jaed paku we ngaran jaed dina panto. Tapi cager nu ieu eta mah khawarikul adat, lain adat. Da teu aya ittisal jeung irtibat. Itu kan? Kapaham teu Kang? Walah moga-moga kapaham lah. Teu ayeuna sugan isu. Memeh maot teh kapaham lah. Maot teh geus kapaham, mudah-mudahan. Amin. Berarti akidah bener. Nah, lamun teu aya ittisal jeung irtibat ngarana ngadobrak adat luar tina adat. Di mana luar tina adat hukumna lima di dia. Lima hukumna kahiji mukjizat munti nabi, munti memeh nabi irhas, munti wali karoma, munti mukmin soleh mauna, lamun ti jalma anu mukmin jahil istidroj atawana sihir disebutna. Ti mukmin jahil nepi ka kafirin maka disuruh. Mulek ditahapkeun mah kieu Kang. Ihanah mukmin jahil, istidroj jalma anu kafir jeung jalma anu munafik eta istidroj. Mukmin jahil mah mukmin jahil istidroj sihir mah bagian munafikin kafirin. Tah kitu mulek. Tapi pan hese ari ngukur munafikin jeung kafirin depan. Hese geus lah pokana mah. Geus lain mukmin saleh mah istidraj atawa sihir. Haram hukumna. Atawa da ditahapkeun mukmin jahil ihanah. Munafikin istidraj. Kafirin sihir. Nah, bisa dikitukeun oge. Okay. Ngan ngarah enteng mikirna teu kudu loba teuingnya Kang. Ti mukmin saleh ka hanapa geus haram we hukumna rek mauna rek isti rek ihanah rek istidroj rek sihir haram. Ngan tingkat gorengna aya nu leuwih goreng sihir panggorengna. Angke sihir aya 10. Eta teh asal pemulaanana 10 teh Kang. Ayeuna mah boga geus jadi 1000 naon. Geus akhir zaman mah 10 asal mah ti ditu. Sihir teh
Can dibahas ieu mah keburu maghrib itu. Jam 5 tak gitu kan. Nah, ada ya mun khawarikul adat hati-hati. Nu halal mah irhas, mukjizat, karomah, maunah. Maunah mah mukmin salib. Eta maunah pertolongan Allah. Sa mukmin salim teh mukmin nu salamet akidahna. Itu saluhureun mukmin jahil. Itu eta mukmin salim kan. Mukmin salim teh nu salamet tina sak, tina waham, tina kufur. Nu imanna salamet ti dinya disebut mukmin salim eta kan. Ulah aya sak di urang. Itu ulah kufur mah komo. Ulah aya naon deh? Ulah aya musyrik eta teh henteu salim. Jadi teu salamet tina musyrik. Itu teu salamet tina sak artina. Itu eta mukmin salimah anu selamat tina musyrik jeung sah. Itu artina naon mun cek bahasa jamak mungkin mah mukmin kamil jalma nu imanna sampurna. Iman sampurna teh ka lamun dina maqam anma nya eta anu sampurna syarat. Tekadna 100% nu ditekadkeun akur jeung buktina sarta boga dalil dina maqam ama eta iman sampurna teh. Itu tapi dina maqam hakikat mah iman sampurna teh iman anu bersih tina sak jeung tina musyrik. Ari sak musyrik jeung kafir teh kan eta teh hakikatna mah akur. Ngan lamun ditahapkeun beda. Tapi harikakat makur. Kupur teboga iman. Benar. Musyrik batal iman. Sak batal iman. Salat maboga ngan batal. Si eta mah teu salat. Nu teu salat teboga salat, nu batal teboga ngan bedana aya si ieu mah geus salat ngan batal salatna. Teu make ilmu. Aya meureun bedana seutiknya. Tinggal mereskeun tinggal make ilmu engke jadi bener salatna si itu mah hayang salat kencan padahal nyatana mah kufur teu boga iman musyrik jeung sak batal iman teh kotok teh hayang kan bener teh iman iman kene terus kan tapi lamun di istifsar beda model jama ngaji ngan can bisa aya jama nu geus ngaji geus jadi kiai. Nah gitu aya nu ngaji can bisa aya nu can hayang ngaji beda lin beda. Ieu mah jalma bisa ngaji ngawuruk. Ieu mah jalma can bisa ngaji. Ngaji tapi can bisa. Pan teu boga ilmu. Nu teu ngaji teu boga ilmu nu geus ngaji teu boga ilmu. Naon sia mun can bebenangan. Tapi mun di istifsar beda. Si ieu mah geus ini can boga ilmu ge. Geus asup ka wilayah Allah. Bener kan? Si itu mah can ini tin can ngaji na beda kan? Itu mah nur ge can aya saeutik nu geus init ngaji mah nur kakara datang nu kahiji nur ta'alu mana ya lin moal datang kang ka pangaosan lamun eueuh nur Allah dina hate ngan engke datang deui nur ilmu bisa geus dina pangaosan ku Allah dibere paham meunang ilmu uih teh tah eta geus aya dua nur isukan mah datang deui nur amal. Geus nur amal nur ikhlas. Geus nur ikhlas nur usul. Ini panjang kene nya Kang. Itu ayeuna malah ulah mikiran urang bisa jeung teu anu penting datangna ke pengajian berarti geus aya nur. Hayangna we Kang. Aing teh hayang ngaji teh. Geuning teh ngaji wae ulah ngaji. Teu suku jadi kene ngajamna keur nyeri suku pan. Dipikir-pikir nyeri suku aing teh cicing ieu teh. Beureun bedanya anu boga ilmu cicing teu bisa ka masjid jeung anu teu boga ilmu teu ka masjid beda meureun ka hakikatna mah. Nah, maka manehna mikir ngajamna keur gering cageur encan kan geus sayang eta teh aya nur Allah mun teu aya nur Allah moal hayang. Sok aya akang hayang mere ka mitoha mun teu bogaeun. Sok tak eta geus aya nuran.
ngalamun can hayang-hayang acan eueun urang. Atuh teu mere ge nur mere mah geus aya. Bener kan? Ulah gegabah kan? Hakikatna cik Allah mah paham da. Nu can boga ilmu, hayang boga ilmu, tujuanna rek usul ka Allah. Batur ieu geus nepi ka Allah, tapi anu can nepi hayang. Si ingat kan? Wa may yataharral khairu yu'tihi. Urang can usul, tapi hayang usul bari berusaha urang supaya usul taruki jeung suluk ku Allah dibere. Matak teukeur ngora geus kolot geus gering teukeur gering nasakartil maut husnul khotimah. Yu'tihi. Wa may yatawakkal syarra yukihi. Sajalma anu berusaha menghindarkan diri tina goreng. Embung goreng sehingga berusaha menghindarkan diri tina goreng, maka goreng ku Allah dijauhkeun dia tajam. Cok kan. Matak cek Rasul aya jalma nu beda tapi akur darajatna. Ya kan. Aya nu beda tapi akur darajatna. Mana hiji jalma beunghar, kadua jalma fakir. Jalma beunghar datang ka kiai berduit 100 juta keur ngomen pesantrenna. Anu hiji deui teu mere ieu mah, teu boga. Ngan hayang mere. Tapi kan cek tekadna mun aing boga kawasi eta arek mere 100 juta. Iraha wae bogan. Nah, cek Rasul eta dua jalma akur. Nu teu boga mah asal hayang mere. Diitung mere. Nu geus anu boga mah mun teu sok mah teu diitung, mising hayang oge. Hayang ieu teh ngan nyaamikeun. Mal diitung kan. Tapi lamun hayang bari teu boga cek Rasul sarua eta. Maha adilna Allahnya kan. Hayang-hayang atuh matak lamun urang teu mere kami tuha ka kolot atuh hayang-hayang mere. Bener kan? Tapi ulah yang bohong. Sukaya aing mun beunghar rek mere 100 juta pas jama beunghar, pas teu beunghar dina taun 10 tahun ka hareup pohon eta. Baru tahu masih ayang mere, ayun makluh, ayungnya kurang kene. Bohong, eta nu bari teu temal akur derajat. Nyambuktikeun akur jeung teu nama hakikatna engke. Mun si eta dibeunghargeun ku Allah, pan sok aya tibalik jalma mah, nu fakir jadi beunghar, nu beunghar jadi fakir. Analika dibeunghargeun, ingat baheula, naha teh aing hayang mere. Mere engke. Atawa harita sabogana mere, eta ciri bener hayang. Geuning marana 100 perak, heuh da bogana sakieu, hayang 100 juta. Tah eta bener merena. Ya mah kira-kira teu mere 100 juta, boga 1 juta teu mikeun. Ah bohong hayang eta mah. Sabogana bikeun atawa isukan di mana tepi sing ingat. Pan urang osoknya ngajam mun payutana ieu ku hayang dibikeun ka masjid setengahna. Ari eta geus payunya ah mikeun. Asok kitu, asok. Nah, matak sok dicoba ku Allah. Aing ge munding rek dijual mun payu 15 juta, rek mere kami toha 2 juta. Rek teu payu, ah teu nyaweun ieu. Matu. Eta himmah kadzibah disebutna. Cita-cita bohong eta ngaranna. Pendusta kan. Eta orang pendusta. Ngeunaan. Mun beunghar aing rek nyenangkeun kolot. Pas teh beunghar, disenangkeun inget janji dina hate. Buat tina sabab himmah yang merekolot Allah ngabeunghargeun teh. Yeu mah henteu. Keuk wala di rumah deui. Cokedik wae ah, sigala bohong sia eta mah. Bener kah? Utak sing inget kada janji teh nya. Tak abdi kungsi kedatangan hiji jalma. Pajengan rek ngajual tanah. Sekian miliar, pokona ajengan mah dibere we 2 miliar cenah kuy. Katingali kicepna kan. Ulah-ulah da cing teh Kang, ulah-ulah. Ulah mere kunaon cenah jangan. Ah, pokona mah di mana geus payu gunakeun dina nu ridoeun Allah sakitu we hape. Keun didoakeun. Wiridan naon jangan. Cenah tapi tong panjang teuing. Santri goblok ge teh. Mampatahan ka ajeng. Kakara datang ilmu can boga geus mampatahan. Cek sing kering teh kagok.
kuas rek mere panjang geus katempo kiceupna ge moal bisa pariwidan panjang nu kieu. Ah dibere nu panjang mah moal diwiridkeun moal. Engke uing nu panjangna mah jiga nu pondok ta ya Latif baca rek tilu balik rek 10 balik. Titah 3000 mah eueuh bahan katempo kiceupna. Balik ka entong-entong mikiran kumaha tu ajengan. Masih mikiran ajengan, mikiran mah deui sorangan. Geus payu ingat pakir miskin, ingat agama, ingat dulur nu teu mampu, ingat inung bapa mitoha tu dulur pamajikan. Cik ingat, pokona gunakeun di jalan Allah. Kakarau ingat ngaduakeun. Nya cenah kitu mah. Kumaha tu cenah jeung eta geus ngobrol deui kumaha jeungan. Ulah melangka jeungan. Uing bisa menta keur batur, menya keur sorangan teu bisa menta aing ka Allah. Nya ka harti tepina cenah. Aya kah nepi ka sok syaratna naon bisi kudu meuli ampel koneng sok sabarabelas jutaan oh kah bisi kudu meuli naon siap lah cenah pokona meuli 50 jutaan aduh mun aing jadi dukun lebeung aris balas sayang payu tanana kah sekian puluh miliar ekbare 2 miliar ulah sim kuring eta nu kahartian mah eta kumaha teh cenah kiai kieu cenah abdi menang duit cenah. Ulah picik pikiran teh cing. Lamun kiai bisa ngaduakeun batur mustajab, menyakeur sorangan teu bisa. Nyonya cenah. Wing tinggal menta ka Allah hayang kos anjeun. Lamun teu hayang mah menta anjeun. Ibnu Hajar ge lain teu hayang lain teu bisaeun beungar. Bener kan? Nima ge ka isina sok ye nima. Tah intan berlian sa MR pinung. Pake ngan wayana hirup jeung akang samet dia tong pangih deui nepi ka akhirat ge. Curik mah jigana. Digubrakeun deui cik urang mah arah mas teh nya. Ibnu Hajar daripada imah reyon. Lamun hujan loba keneh nu baseuh daripada nu garing. Ibnu Hajar waliullah. Ulama pinter ngan fakir. Lain teu sanggup aing beungar ngan teu hayang. Bahaya keur aing mah beungar apalah Ibnu Hajar. Tak kiai ge beda-beda, anu beunghar, anu fakir. Muga-muga anu beunghar selamat pedah beunghar, anu fakir selamat pedah fakir. Allah Maha Uninga. Kira-kira ka fitnah ulah diweunghargeun. Kita kira jadi matak jadi pendorong sabab aya kalana kah agama kuat kuna beunghar. Kade kah? Ad-dinu bil mulki yaqwa. Itu agama lamun ditangtayungan ku raja kuat. Aya mah diciutkeun ulah kitu biardianana. Adinu teh mun kiai dakwah bari beunghar kuat dakwahna kan bener jeung teu boga duit aing teu hayang ngaji ajengan ngan teu boga duit aing mah duit loba teu dibere ku maneh sok rek ngaji mah bener kan tapi lamun kiai teu boga duit aing ribu celema engke kana ojek aing blus blas ribu semangat mah kuat moal dakwahna kiai aing teu ngadaguan maneh kalah khawatir bareng lagi mah duit melobakan aing mana geus ngaji sok. Bener kan? Mantak agama lamun hek ditangtayungan ku raja kuat. Itu lamun urang nu nyekel agama bari boga dunia kuat kan agama urang teh. Leres. Loba pasantren didukung ku jalma-jalma beunghar jadi kuat. Kiai dakwahna kan. Tapi ulah picik kiai mikirna, ieu aing jeung nu beunghar. Ari nu fakir teu milu naon? Milu kan nu fakir oge naon? Ngadua. Mata ka santri nu fakir butuh doana. Bisa jadi nu baleunghar datang mere duit ka abdi loba 100 juta doa nu fakir anu teu bisa mere tina sajadah di imah reyod. Muga-muga ajengan keur nyen madrasah sing tere angeus nu baleunghar sing saroleh mesti datang. Ulah kieu cek ajengan ta aing wirid ya Latif jadi datang goblok ajengan. Kurang pinter eta kan. Ulah ieu teh boa doana jalma fakir nu teu bisa mere santri anu teu boga nanaon, leres kan? Matak tidak ada dispensasi ari guru nu bener maka. Santri fakir diaku, santri beunghar diaku. Aya kalana teu katanya nu fakir mah nu beunghar wae nu disanghareupan teh hungkul, eta kurang adil eta. Sabab kabehe kekasih ari urang ka kekasih ka budak sok dipilihan teh kan. Ieu mah fakir resep, ieu mah teu pati fakir, ieu mah teu pati, ieu mah jalma fakir, ieu jalma beunghar. Kan resep mah ka budak teh beunghar urang teh resep kana beunghar mah kana fakir teu sok kitu tara ari nu bener mah kolot
kanu pakir karunya, kabudak nu benghar karunya. Karunya bisi salah ngagunakeun, kanu pakir bisi teu kuatkeun sobat, matak dibantuan. Kaduluneun wae maneh mah nya teu dibere ge. Wayahna we yeun pakir maneh dulur karunya. Tah kitu kan. Matak aya kalana kolo mere ka urang mah teu kabatur mere. Sing ingat kan ulah sisirikan. Nyerieun kolot disirikan ku urang. Pak, sarua budak itu sakotak aing teu dibere. Ieu teh kana-kana aing geus beunghar. Aing beunghar lain ti bapa, salah. Ti bapa ti Allah, ti batur ti Allah, sing ingat kan. Sering sim kuring ge abah sasadu. Jang, wayahna teu dibere nya. Da dulur ge loba nu ripuheun, neukeun bae ba. Abdi ti Allah, ti abah ge, ti batur ti Allah. Geus doakeun sing maslahat hirup sararea. Kan abdi teu dibere ge, ti batur leuwih loba. Malah mah abdi kudu mere ka dulur. Ah dikitukeun ka. Kakara ngajawab ceuk abah. Ngareuna cenah jeung maneh mah hirup teh jeung. Kakara meunang jawaban kolot kitu ka. Kan bae abdi mah teu kebagian mah. Itu dulur sok bere. Abdi mah ti batur berarti dua abah sarua. Elmuna bikeun ka abdi. Lamun abdi teu boga ilmu mah bisa hirup kieu. Ngeus sarua ti abah kene ka bege. Nu datang ka abdi teh duh hirup mah luhurna mah. Teu ngarasa ti batur abdi mah ka bege ti kolot sabab teu didiri ku kolot abdi mah bisa segede kieu. Bener kan? Eta nu kudu tahu diri teh budak teh kan. Kana kana geus jadi anu urang. Poho ka inung bapa, aing mah lain menang inung bapa. Sanu apal urang bisa beunghar sakieu, bisa pinter sakieu. Bawa inung urang nu ceurik baheula keur waktu fakir. Jam 2 batur sare, tayang sare. Ceurik minta ka Allah Gusti, budak abdi gampangkeun rezekina, elmuna seueurkeun, marah jadi jalma mulia. Inung nu ceurik mah urang mah teu pernah menta, bener kah? Pas urang boga ilmu, dibere dunya jadi beunghar, ulah ngarasa menang sorangan. Ieu teh sabab nu jadi inung bapa. Abdi ngaji di hareupeun para pejabat anu laluhur dan sing emut ke bapak. Sok urang istighosah. Ayeuna urang ngadoakeun inung bapak. Sanu apal urang jadi anu boga pangkat luhur bintang 2 bintang 3. Sanu asal masalahna inung nu ceurik baheula. Hayang boga anak jadi polisi tapi sing soleh. Ceurik ka Allah menta tulung. Ditulungan anak tukang tani jadi polisi terbaik. Tepang si urang kampung bapana tukang beca jadi polisi terbaik. Boro-boro ku nu hanap pangkatna ku jenderal ge dirangkulan kan padahal bapana tukang beca. Iso. Sanu cerik indungna kadang-kadang di bumi. Ingat boga anak hararina usahana leutik menta ka Allah. Jadi jalma gede. Bener kan? Matak si ngamut, urang sakieu teh sabab indung bapa. Matak di manalika urang hebat teh, nu hebat teh indung jeung bapa. Maka syukuran ke ka indung jeung bapa. Cik abdi lamun hegie, lamun urang boga duit, ingat kolot butuh naon. Sabab naon? Hakikatna kolot. Urang boga mobil 10, mun kongang maka ka kolot teh. Pak sok pilihan bisi butuh. Abdi masih sabab pawe milihan make. Rumah lain cicing di dia nya urus budak abdi rek ka Perancis ulin inung bapa di jeun babu di imah pake mobil abdi nu pang alusna jung pake ku bapa Arido urang mangke we sesana ti inung jeung bapa sabab abdi sakieu teh hakikatna mah ti inung jeung bapa mun eueuh berkah ti inung jeung bapa abdi ngaos di hiji pesantren di Pangandaran Kiai Jumhur Kang eta teh ceuk sim kuring cacak kuring sare barito ngajina kisakil yaitu sabab berido guru mun guru teridoen elmuna dibawa ku kuring mual uing jadi jal masih gede kil bisa urgen kan jadi urang lamun ngerasa gede pohoka guru eta salah kene ngerasa gede urang pohoka inung bapak salah kene wae. Mata kiai beres mingfin pesantren kiai teh penanggung jawab tunggal di hadrot Allah pikeun mimpin eta pesantren. Ustad mah pembantu kan, tanggung jawabna urang. Cing ingat bakal dipenta pertanggungjawaban di hadrot Allah. Maka kudu bener-bener mawa pesantren lain sabener.
Ari batur memikirna pemilik tunggal kiai. Cuk abdi pemilik kumaha weh teu ngarasa boga. Menek meuli mobil kurang jual sepotong pesantren gitu. Mun pemilik mah kudu bisa ngajual, bener Kang? Lain. Itu mun aya santri nu daekeun ngawuruk di dinya ku abdi diajakan. Sok jang urang babarengan jeung kuring. Kuring teu ngarasa boga pesantren, ngan kuring rek ngahidmahkeun diri ka pesantren. Bisa kitu. Tengah rasa buka pesantren, nu kuring ulah ulah, nu Allah kabeh ge. Sahanu milu tanggung jawab, keku Allah manfaatna dibagikan di hadrat Allah. Nu gede tanggung jawab, gede kebagianana. Nu teu milu mah ulah yang boga kebagian. Bener, da teu invest, bener. Invest naon? Aing mah budak ajengan disebakeun kopu ajengan ta pake ngawuruk naon. Di ditu invest budak, isukan kebagian. Ka ajengan bener. Mun alitihad jadi barokah dengke 100 diwagikeun keur ajengan sabaraha keur ustadna sabaraha urang boga budak di ditu ngawuruk aing geus sugan kebagian teu langsung ka budak urang heula ari geus ka budak dibere ku Allah nya teu ingeuteun ka bapana bener ga kudu cerdas hirup maka naon atuh urang rek dipake ngabantu majuna pasantren sehingga jalma jadi arah li wusul ka Allah kamari syukuran bumi abdi di Bandung abah di sok jang bawa urang Bandung sina nyarahun Allah sehingga warusul ka Allah. Kalah yang curik ngadengekol ngobrol gitu kak. Teu ngobrol abdi mah geus cukup ku abah ngaji masjid. Alhamdulillah gitu teh kak. Nah, gambaran ieu teh ku abdi digambarkeun timbul tina ma'rifatullah. Jalma tahu diri sabab nyaho ka Allah. Salah niat gara-gara teu nyaho Allah. Mata panghulanan wajib ke manusia makrifat ke Allah. Di saat geus makrifat, sanajan nulima ewe bakal bagja cek imam fakih. Ya Kang, mata aya jalalul jamal, aya jamalul jalal. Jamalul jalalul jamal Kang, goreng dina alus. Nu tadi awak cager tapi hati gering. Eta jalalul jamal, nu goreng dina alus. Jadi teu jadi alus keur urang. Sabab Allah nimbulkeun jalalul jamal. Otak pinter naon hartina mun hate bodo. Harta seueur naon hartina lamun teu barokah. Jadi ruksak cadar. Rupa kasep akhlak awon, turunan mulia amal hina. Moal mulai barokahna ka. Tapi sabalikna ka. Awak gering tapi hati cager. Sok aya nu gering awakna tapi hatena cager aya ga? Apal bisa pal harti hate cager. Nu kadua otakna teu pinter, bodo. Tapi hatena pinter. Wa katsirum min auliyail akabiri kanu ummiina, loba waliullah anu teu palinter otakna. Jadi waliullah kan. Jadi otak teu pinter tapi jadi kekasih Allah karena hatena anu pinter. Harta teu seueur ngan gede barokahna. Rupa teu kasep ngan akhlakna alus. Turunan teu mulia turunan hina tapi amalna alus. Eta jamalul jalal. Aya nu goreng dinu alus, aya nu alus dinu goreng. Kunaon aya nu alus dinu goreng Kang? Gara-gara hatena makrifat ka Allah. Sakitu ya Kang, apunten nu kasuhun. Adanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.